Hampura Mang, moal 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 sakali deui Mang, duh nyeri ieu. Ah, sia moal moal. Anak tuman malingan we sampo aing. Moal Mang, moal ayeuna mah kapok, kapok bener kapok. Hampura Mang, moal moal sakali deui moal. Eta siga nu gelo. Nah, ari mana pan ieu teh keur acting, pan rek ngonten teh ya. Emang kudu kikieuan? Nya heuh atuh apan kudu menarik ari mana ciga nya. Ah, sia mah kudu diantar ke rumah sakit jiwa meureun. Moal, hayu ayeuna urang ngonten ka si Degol. Kikieuan. Heeh. Ayo tuh buru. Ayo ah. Aing mah euy. Aduh nyanggupan era kikieuan. Moal, hayu. Tapi emang ngonten teh kudu kitu. Nya heueuh atuh. Ah, era aing mah moal jadi ah balik deui. Geus hayu kagok kapan domba geus dijual ari mana pan rek ngonten. Era nih. Aing mah euy. Konten mah. Halo guys, selamat pagi. Pokona mah alus lah. Tuh, tinggal si Degol gitu, tinggali keur di Halo guys. Tuhan. Heeh. Pagi ini lumayan Keur maneh? Diajar. Diajar Heeh. Oh, ngan era harapan kamera mah. Heeh, bae era mah, nu penting hasilkeun. Aing mah era ah sok we duaan maneh we. Geus hayu urang babarengan tiluan. Eh, embung ah. Hayu atuh gul mulai. Heeh, hayu. Era ah. Aing Ah, mah. tapi nyieun konten naon euy. Eh, gampang ngobrol heula. Hayu. Ngarah hade. Aing mah balik ah. Geus hayu. Sokong atuh hayu. Jadinya mah. Geus mana atuh jadi tukang ieu, tukang nu ngamek gede amek sia mah. Heeh, urang mah bae nu amek si ompong tak arahkeun mah gul. Heeh. Era ah. Gul ari eta paneunanan HP langsung nganyuk ti si Haji sakalian. Lain pi, gimana nginjem ti si Renisa? Oh, anu sok ngonten? Heeh. Oh, heuh bener. Nginjem heula. Engke mah urang kudu meuli meureun. Maksakeun. Oh, siap.